Reng-rengan Satuan Reserse Narkoba Polres Cimahi medar kasus mebarna mangpirang jenis narkotika anu mampu diguar ti saprak bulan Januari tepi ka April 2020 anu katitih 2,5 miliar rupiah. Tineta kasus anu kaguar teh 48 pelaku diamankeun, 2 diantarana wanoja anu kabaud kana jual beli sabu. Kasus sumebarna mangpirang jenis barang haram narkotika geus kaguar ku jajaran Satuan Reserse Narkoba Polres Cimahi saprak bulan Januari tepi ka April 2020. Ditaksir jumlah total barang haram anu diamankeun upama dirupiahkeun nitih 2,5 miliar rupiah. Dina eta mangpuluh-puluh kasus anu kaguar teh 48 pelaku diamankeun diantarana kaum manoja anu dicerek lantaran kabaud kana jual beli sabu-sabu. Lianti para pelaku sat narkoba nyita mangpirang jenis narkoba diantarana ganja, sabu jeung sajumleng obat-obatan saperti Pelhexheimer, Tramadol Grantusip, Merloparm, Strongina, Haloperidol jeung Trihexypenidil sarta serbuk daun kratom. Disagerengan eta sawatara kasus anu leuwih nonggerak geus hasil kaguar salasajina kebon ganja anu kapanggih di Lembang Kabupaten Bandung Barat. Sat Narkoba Polres Cimahi telah melakukan penangkapan terhadap 48 tersangka dalam 43 kasus. Dan kita juga berhasil menyita sekitar 1.937 gram sabu atau hampir 1 kg sabu dan juga ganja sebanyak 1.500 gram. Tanaman ganja kita sita 11 pohon, ini yang sudah besar, berikut dengan tersangkanya. Ada kratom atau narkoba jenis baru sebanyak 530 gram, tembakau sintetis. Tepi kaki wari para pelaku masih ditahan di Rutan Polres Cimahi, sawatara di antarana geus naik ka tingkat jaksa penyidik Kejaksaan Negeri Cimahi pikeun proses hukum satuluyna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.